Mana, Bro? Ibu bu acara keluarga mangkat ka Curug. Oh. Resep meureunna? Ya lumayan. Eh, kamari acara naon sih di dinya? Urang diajakan babaturan reuni TK. Kira aku baturan TK orang oke. Kadang-kadang yang ngisep bingung kita teh. Sampai TK reunian. Aneh. TK reunian kena resep pararoho baturan TK mah. Sarua. Urang ge poho lamun dua babaturan tepat padahal tetangga lembur mah pasti poho sih. Aya teh kabar si Dilan kumaha? Oh, kemana si Dilan ya? Atau budak karunya? Ngedengi mah awewena mangkat cenah ka luar negeri. Oh nya. Sekolah meureun. Ya geus sekolah, pindah luar negeri. Si Dilan teh karunya teh gitu lamun misalkan oh sok galau wae ke rumah. Heeh. Rumah kos itu kan kos toun. Ente nu lucu mah maca surat keur baheula. Oh. Ye surat cenah. Naon cenah teh ieu? Keur mana bisa maca? Henteu cenah. Aduh cenah teh aya wae. Ya, sekolah kemana budak teh? Uyuhan PSD tuh lagi sih sekolahna. Ada teh tamatnya. Henteu lah. Da baheula kalah ngancur rambutan kan. Dilan, Dilan. Tongkrongan sepi coba ya nama. Oh, mana nama mana mah kan tinggi-tinggi sok konyol. Heeh, lucu teh di tempat tongkrongan. Salah kalau gitu. Biasana mah masuk nyamper wae ka dieu. Tapi biasana mah lagi sok datang sih eta mah. Mudah-mudahan ngopi doang ge ka dieu osok. Mana mah jelangkung teh gitu nya. Datang taksi Honda. Pulang naik taksi. Parah sih Dilan. Tapi halus buka awewe mah. Sekolah lu sih coba nya. Tapi itu kurang mah teh awewena salah jelema da. Kira ku manehna S1 anjir SD kelas 1. Awewena kuat sekolah di luar negeri. Enak. Halus milik lah manehna mah. Menjadi mah cek kasarna anugerah cek si Dilana. Tah bener. Musibah cek si Milea. Aku lah gandeng teuing keur iya keun ngomongkeun batur mah. Tadi tapi omongkeun lupus eta mah. Punten. Wih, mangga tah datang oge. Kamana wae? Aya, aya. Beres-beres. Karena itu omongkeun tadi panjang umur. Nah, naon goreng teh. Deh, henteu. Tumben gitu ya, tinggal panjang umur sih ieu mah. Biasana panggilan manehna meme teh manehna heula nu uli. Kieu. Naon naon naon. Biasa urang teh perlu ieu. Ya duit dah. Lain. Oh, semacam. Naon sih? Gadag mana pamacakeun wae surat da. Heuh da nya serangan meureun. Ieu teh rubahna urang aneh da. Ti keur ieu geus lila. Terus kumaha nih? Ya ieu surat, surat dibokin eta lain. Ya heueuh nu di luar negeri teh ya. Oh, si Milea. Suratan geuningan. Ieu kok di urang diome-ome wae euy. Kuat macakeun aing mah surat teh. Waduh, barologi. Barologi. Aduh, aing. Kuat barolog. Geus bacakan heula ya. Dengekeun. Si ieu. Siap. Teruntuk Dilan kekasihku. Anjir. Dilan sayang, maaf selama ini aku belum bisa menemuimu. Dikarenakan aku menuntut ilmu di negeri orang. Aku selalu ingat masa lalu bersama kamu, Dilan. Yang selalu dibolongin sama kamu. Wah, bolongin sama kamu. Dibolongin. Wah, coba terus. Oh, ini bolong beda bolong ku kamu. Aduh, bener ya adik. Aduh. Coba terus silakan. Terus gitu ya. Apakah kamu masih ingat masa-masa itu di mana kita bahagia bersama tanpa terhalang jarak dan waktu? Dilan, masih ingat gak kamu waktu di taman samping sekolah ketika kamu bolongin aku? Terus bolongin deh. Wah. Lucu. Bolong. Jujur, aku tidak bisa melupakan itu. Andai saja waktu bisa diulang kembali, mungkin aku tidak akan berpura-pura tidak mau. Terkadang aku selalu tertawa sendiri jika teringat waktu kita di pasar. Kamu bolongin aku. Terus bolongin deui wae. Mana ya? Terus si Mela kumaha? Hingga aku sangat menikmati bolongan itu. Anjir. Dan sampai terbawa mimpi. Aku rindu, Dilan. Kapan kamu mau bolongi aku lagi? Ah, itu mah bener eh. Iya, itu sih bener tuh. Tapi bener tuh ini peda bolong. Gara-gara adik urang euy. Aku tunggu balasan surat ini. dari kekasihmu. Coba. Milenia. Ningali ini surat teh barang lolong kos kieu. Ah, ini surat teh. Bener. Aing mah asli kumaha ieu. Kata-kata pas pas bisa ada teh, pas kata-kata ieu teh bolong gitu. Justru guys tengah-tengah teh eta. Heuh, itu kan ya bingung. Berarti itu aya kata-kata nu ieu Nah, aya aya ieu nu aslina kitu kumaha ieu teh. Pas di bawah. Tapi kan urang jadi era. Eh, ya wae sih eta mah anjir. Urang balik. Pundung. Woi, akang eta sadaya pantangan terus channel ieu, oke? Kami ti Paguyuban Sritunggal Jaya Sakti. Tombolnya like, komen Subrek.